يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Alladzi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil ma'ad. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, innal ladzina tawaffahumul malaikatu dzalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afin qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha famaswahu jahannam wasa'at masira. Alayah anu kusim kuring dihormat bersama pengatur waktu penata acara dan parantos masihan kesempatan kuring kalau sumangun di layanan para ibu dan bapak sadayana. Anu kusim kuring dihormat para hadirin ulama, para ulama, tokoh masyarakat, para guru pemerintah. Anu mudah-mudahan rampungan wasilah ieu taklim wa ta'allum sehingga sabab dilungsurkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Begitu kalangkung para ibu, para bapak,
para pemuda pemudi atanapi menumpikan karena ia pengeras suara. Mudah-mudahan segala rugi amal aktivitas surat sadaya aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Puji kali syukur rasanakeun kepada Allah anu Maha Ghafur anu mana ngalakukan fasilitas qada sareng qadar mantenna aja galek ngajankeun takdir urang sadayana tiasa mempel di kesempatan bagi Allah masih kene masihan kapancatan usia begitu kawatos ieu anu mungkin urang teu apal biasa janten mun salat isya anu biasa salat anu terakhir dilakukan ku urang. Namun ternyata di saat urang pulang ternyata pulang rasa lami-lami. Atau mungkin bisa jadi pertemuan anu pertemuan anu terakhir kan teu apa. Numawi mudah-mudahan dina sisa usia anu dipasikeun ku Allah ka urang sadayana sing kalebetkeun ahsanu amalan sebaik-baik amal anu bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Shalawat kali salam dia tetap dicurah limpahkeun ka junjungan alam urang sadayana yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehilangan pelawar kita, kepala sahabatna, kepala tabi'in, atba'u tabi'in, tutugikeun ka urang sadayana mudah-mudahan aku sebagai umat Rasul adi ngaku mameunang bagi bakal pengakuan kene ngakukeun manyebu siga abdi ngakukeun ka boboh sahih kene teu kan pertanyaanna sahih ini ngaku mameunang urang teh hayang kenging sapaan ti Kangjeng Rasul kan pertarosana Rasul bakal ngaku ka urang sebagai umat. Anu mudah-mudahan kumpul ngaliung di dia sing jadi sabab sing jadi wasilah kana diakuna urang ku Allah Rasul sehingga termasuk orang-orang anu layak untuk mendapatkan syafaat. Amin ya Allah ya Rabbal. Dina ieu kasempatan bisi katagihan kuhubuk ngalangkungan bulan Muharram lamun ternyata urang tersempet ngayakeun acara nu sifatna seremonial. Nya ngalangkungan bulan Muharram kan batur masuk aya nu menyambut tahun. Cuma saya nu dibawawana ukur obor. Adi substansi tina obor wujud cahaya nu bakal menyebarkan Islam terlebih. Sementara kan salah satu tugas Rasulullah meninggali karena surat Al-Ahzab. Bahasanya jelas. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'izni wa sirajan munira. Cahaya urang mah damarna we bungkul, bukan tingarti karena substansi tidak damar. Dan bungkul bentukna damarna kepinten siga soca apa. Ternyata di saat geletuk urang maot kan dosa mata mah moal ditanya da paningali nu bakal katanya. Da matana mah geus buru-buru. Beres teh. Tak ieu tong ditinggali seuleuna tapi wujud cahaya pahami substansi daripada makna sirajan munira nu aya di diri seorang rasul sebagai pelaksana tugas di Allah nu siap ngalaksanakeun apapun perintah di Allah ketika urang ngaku sebagai umatna aya kewajiban yang sama seperti apa yang dilakukan oleh Rasul kakara disebut junah. Pandi urang mah sunat teh kadang-kadang sunat di artianana teh. Terus gimana cenah sunah Rasul? Aya sunat kada ulah disalwakeun.
Sunat malah dilaksanakan menang pahala dilaksanakan dari naon. Ari sunah mah segala apapun anu berpola kepada Rasul disebut sunat. Seorang perempuan kerhet henteu salat nyunah ka Rasul teh ngan sunahna netepan dina paharaman begitu maksudnya. Seorang perempuan ditinggalkeun ku suamina keur kasar bojona salat duha di bumi sunah eta teh ngan netepan dina pasunatan. Ulah siga ditutu di paling leles di danau ada lak-lakan dunia jeung langit. Udah naik pan ka luhur ka danau. Aya nu nyambut hari nikah teh sunat, hari sunat teh ya. Bisa kali. Hari sunat mah dilaksanakeun menang pahala, teu dilaksanakeun teu naon. Atuh tong dititah kawin sasage antepkeun. Da bahasana ge nikah teh sunat teh ya. Nyaho teh nyaho. Tah nu kitu teh kasebutna PTBA pesantren tamat beleguk anger. Bilih katagihan ku hukum ngalakungan bulan Muharram. Termasuk bulan Muharram teh bulan yang dimuliakan kan ku Allah. Dina surat At-Taubah ayat 36. Inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ard ayat nu sadina fiha arba'atun hurum aya 4 bulan anu dimuliakan. Dina bulan Muharram aya naon? Bu. Sabaraha kuotana? Bulan Muharram teh bulan ka sabaraha? Bulan ka-12 bulan naon? Bulan Zulhijjah. Alias raya agung. Biasa namanya mun di akhir tahun teh kan aya pelaporan. Awal bulan turun program. Ai program diurang kudu mamawa oncor kana sampe nyambung. Leres teh. Kan akhir bulan mah berarti tutup bu. Ada urang mah bulan Sapar kalau tutup buku. Ujung ditutup aya dibuka kan pernah. Ujung ditutup aya dibuka can bareng. Lieur. Terus Bu, bulan Sapar biasa tutup buku teh. Bulan Sakban ya. Bulan Sakban sok aya tutup. Tidak dibuka. Rungkat pesti. Mata kade ketika orang menyebutkan sesuatu hal kudu tinggali latar belakangnya. Ternyata di urang mah gawe itu kudu fotokopi, batur nyebutkeun kitu, milu nyebutkeun kitu. Tempo dikonfrontir, tempo dikonfirmasi. Heuh, dipikir-pikir mah kakara hati. Halo, ka mana wae? Penanggalan pun tahun Hijriyah itu ayatnya pada masa Khalifah Umar bin Khattab. Ngan perhitungan tahun Hijriyah dihitungna sejak hijrahna Kangjeng Rasul. Ada hijrah penting teu? Wajib teu? Nah hararan teu? Ayo wajib. Da wajib naon margina sabab dina Al-Qur'an kan pernah ayat-ayat nu ngamansuh tentang hijrah. Ngan sayang di urang mah hijrah teh sorangan atuh teu arti. Da kalimat lagi hajaro musyarakah teu bisa sesorongan jika jahadu jihad teu bisa sorangan. Kajaba jihad ngaji poe Ahad ini teh mah jihad. Ngaji poe
Jadi poe naon teh? Jihad ngaji malam hajaru jahadu. Lamun ningali kana sejarah ieu teh membuktikan hal yang sangat prinsip anu terjadi ka Kangjeng Rasul. Hijrah aya 3 arti. Hiji tafarruq ay furqana, misah. Papisah tegasna misah. Tafarruq ay furqana teu beda siga cai jeung minyak sakompan, sok sanajan sakompan teu hiji. Terus nu kadua hijrah teh tanakul ay intiqal. Siga dina salat kan aya takbir intiqal, takbir perpindahan ruku. Bade ruku, bade ruku Allahu Akbar. Tos ruku sami Allahu liman. Bade sujud Allah, buka tina sujud Allah, itu disebut takbir intiqal, takbir perpindahan rukun. Artinya harus move on, berubah tina kenyataan anu sebelumnya. Nu katilu hijrah teh tabarrok ay barrok ay tabarrok. Misal siga Kangjeng Rasul makanya hijrah di Mekah ka mana? Ka Yasrib atana pintu disebut Madinah. Emut tak kamari aya marilah aya gedang sasi kapungker aya urang kami namanya Yasrib. Pada gegeureukeun ganti ngaran budak teh. Da Yasrib mah tina saroba artina tempat lancur. Ku sabab apalan teh kana Yasrib dirobah ku Rasul jadi Madinah daripada Yasrib mending Madinah. Da Yasrib mah di dinya ublak, ubrut, umpruk, kuut badak, kucing gering. Amalana. Ningali kana sejarah. Da arti saroba teh tempat tercela. Makanya kunaon ku Rasul teu pernah diganti. Beda jeung Mekah tidak pernah berubah kan? Paling oge Makkah masa mustaqna jeung Bakkah. Tempat menangis. Batak dina ayat kalimat Bakkah, aya kalimat Makkah. Inna awala baitin mudi'a lalladzi bi Bakkah. Bakkah disebutna Mekah tadi. Dina ayat sanes kufu aidiyakum anhum wa aidiyahum ankum bi batni Makkah. Makkah dinya disebutna. Numai pameningali kana ayat dina surat anu katilu lungsul di Allah berdasarkan proses sistematika wahyu. Pan surat itu pertama kali turun surat naon? Kedua Al-Qur'an. Apana Al-Qur'an? Al-Qalam. Nu katilu Al-Muzam, nu kaopat Al-Mudaththir, nu kalima Al-Fatihah, nu kagenep Al-Lahab, nu katujuh At-Takwir. Berdasarkan proses penurunan dina surat anu katilu aya perintah wahjurhum hajron jamil. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna laka fin nahari sabhan tawila wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila rabbul masyriqi wa la ilaha illa wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajron jamila. Perintah hijrah teh dina surat katilu. Setelah 2 tahun Rasul diangkat menjadi Rasul, Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul. Matak digebeg-gebeg ya ayuhal mudaththir montong disararimut wae. Pan
pangosan teh asa teu soleh. Asa geus anggeus jadi umat Islam teh. Ya ayuhal muzammil kan, wahai orang yang berselimut. Lain hartos di sisi mut siga dek hees lain. Sirahna nu katutupan sehingga teu mikir gitu. Manya Rasul gawe nokur hees teu mungkin mah. Terus ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila, wahai orang yang berselimut nu dihadapkan kepada masalah yang pelik, loba kabingung, loba kasusah, nisna hareupeun ka masyarakat anu bervariasi. Qumil laila illa qalila, nangtung si lain teh tengah peuting. Sanes micu. Beda. Anu micu mah eta mah sok dipikar sepeulung budak. Micu. Leles jejer biata. Leles beungkeun nu sok lihat kana. Tanu micu. Ieu mah nangtung. Qumil laila illa qalila. Ieu salah satu perintah di Allah. Itu sholat malam, anu mana status sholat malam sebelum terjadi Isra Mi'raj eta nu diperbanyak. Sampaikeun ka para sahabat teh terus-terusan sholat malam, nepikeun ka para hias ya loba udang tengah beut. Matak ayat kadituna dijelas. Awal nama nu diwajibkeun teh sholat malam. Padaina mah teu wajib sholat malam. Dan ketika bisa melakukan kan luar biasa. Surat Al-Isra bahkan asar ka ayat asa ka maqam mahmuda. Bakal mendapatkan tempat anu terpuji. Pandi urang mah tempo tahajud, pan apa yang terjadi? Tempo teh kacair ini mukakeun sangu geus diis. Nu handeup teh pantuur bojo, mijung deui. Teu jadi pan tahajud. Dan nu hadeurna turun kok langsung pan tiktokan tiknik kenapa tiknik dong. Ternyata lamun ieu dicontohan ku Rasul berarti prinsip penting matak itu. Tinggal karena surat Al-Baqarah ayat 218. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Sanjana jalmi-jalmi nu iman jeung jalmi-jalmi nu hijrah oge jalmi-jalmi anu jihad. Tasbih. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru pemilik haji secara nahwiyah. Ia ayat tauhid. Innal ladzina terus kadituna ayat isim mausul. Innal ladzina amanu sanyana jelema-jelema nu iman. Ieu aya kalimat penegasan ti Allah. Walladzina hajaru berarti tuntutan dina iman teh hijrah. Matak aya wau atop ditambah deui ku silah mausul. Walladzina hajaru
tuntutan tina iman teh menuai pemeninggali karena Sarah Ibnu Hisam ngajelaskeun bukti yang hijrah teh prinsip yang hijrah teh penting. Asma binti Abu Bakar putra Abu Bakar di saat terjadi proses hijrah ulah salah nepikeun kadin tampiling ku Abu Lahab saatos kubik informasi Asma binti Abu Bakar pernah gara-gara ibu ngomongkeun kahadean ditampiling di batur pernah teu Bu? Teu. Berarti can sebanding dengan Asma binti Abu Bakar. Dugikeun ka antingna wae coplok. Da urang mah hijrah da wungkul dina lisan atuh hijrah bari henteu hijrah. Termasuk apa yang terjadi kepada Asma di Abu Quhafah alias eyangna. Kan bahasana kieu Asma anjeun ditinggal anjeun hijrah jeung ditinggalkeun hijrah ku bapak anjeun teh. Bapak anjeun teh ninggalan naon ka anjeun? Akhirna Asma binti Abu Bakar nyanak enong. Terang enong Pak. Ibu terang enong. Ibu mah apa anak kanyut. Ini apa sok bungkusan. Ibu mau tepok kanyut saleurik. Nya nu sok diawani perantos teh kanyut eta teh. Tadi abdi mah kanyut teh kuukan. Da istrina jauhkan. Nya enong mah namanya di wadahan depan di urang mah aya kanyut mah enong mah seulah rutina. Di wadahan gitu. Nu di wadahan teh naon? Ngahaja milihan pasir anu aranipis sabab Abu Quhafah mah teu tiasa ninggal harapan eta teh dianggap emas sehingga henteu komplain ketika nyarioskeun bapakna hijrah ieu cenah pun bapak teh mekelan sakieu. Oh cenah bae atuh hadi mekelan. Ternyata mendapatkan intimidasi. Nu kadua ka Abu Salamah. Setelah Abu Salamah mengikuti hijrah sareng Rasul, ari inung mitohana ngahalangan nepikeun ka budakna pabetot-betot tajeng mimina. Dina eta keterangan da henteu we nepikeun ka coplok. Akhirna bojona ditinggalkeun, putrana ge ditinggalkeun. Matak saur dina surat At-Taubah ayat 24. Kumaha kalimatna? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha habba ila Allahi wa rasul wa jihadin fisabilillah fatarbasu. Inu bapak anak pamajikan ngagokan kana Islam tinggalkeun daripada datang adab di Allah oge Rasul. Itu satu bukti. Pandi urang mah hijrahna sampai artian bina pan PL wae di imah ka kafe hijrah aku. Terang PL Bu. Pemandu lagu. Sugan teh ararapal itu eleh ku abdi. Gaul gaya urang gaul. Nya kalau begitu carana kan KKP dalam sebatas hijrah di artian bina terlalu sederhana. Komo aya nu ngartikeun dan cenah di bumi ke masjid ke hijrah eta teh. Padahal hijrah itu antara benar dan salah. Lamun antara benar dan salah ketika di bumi ke masjid hijrah tong balik deui ka imah. Berarti imah salah, masjid nu bener ngadon mantau deui anu salah. Understand? Benar, ada pembandung kabeh. Karena terlalu sederhana ngartosan jeung tidak beresiko. Ternyata yang terjadi kepada sahabat beresiko.
termasuk Suhaib, sosok seorang sahabat saat taslim narima kebenaran Islam, dia siap hijrah saserengan ke Rasul. Perusahaan anak ayah di mana-mana di saat hijrah dikantunkeun ngan hukul acuk di akokna. Ada orang macam berikan kitu nya. Kan kakara dibawa dan ku pamajikan geus beuring iman teh. Terus Pak, lamun dibeduan ku bojo beuring iman. Komo lamun dibeduan ku Allah alam dunya bakal bahaya. Tak mending keneh ngalaksanakeun perintah Allah. Ya daripada bojo dijejeukeun hese ganti lagi hang imah teh. Nya lamun bojo diomean hese dibenerkeun kitu hese. Siga nu terjadi ka Nabi Ismail kan kapuntut. Ketika Nabi Ibrahim kontrol kan Nabi Ismail tadi kantunkeun teu apaleun mantuna teh yen eta teh ramana. Tiba-tiba saat nikah sareng Nabi Ismail dikontrol kuna Nabi Ibrahim. Nyi cenah saha deui teh? Abdi teh cenah bojona Ismail. Kumaha hirup jeung Ismail teh salam ieu? Alah cenah netek semplek tingkat semplak itu lain kieu saha. Oh gitu cenah bejakeun ka pamajikan anjeun kudu diganti cenah tulang imah teh. Terkantos lami Nabi Ibrahim teu aya sumping Nabi Ismail kan ka bumi bojona. Kang cenah tadi aya nu sumping ka dieu naraskeun ka akang. Oh gitu. Nah kumaha gitu. Tah eta teh cenah mitoha di dinya anu ningali kana itu kasih. Mun bapak cenah eta teh naon cenah pesenna kudu ngaganti tihang imah cenah ting tulang imah. Oh berarti kitu cenah. Bapak teh nitah ka akang kudu nyerekeun anjeun ka kolot anjeun. Naon sababna? Teu pernah berterima kasih kalau jadi salah. Digoreng di mana berarti nganggap sebagai salaki, ngan ngukur panglaki, tapi nganggap sebagai pemimpin, makanya susah diarahkan. Lamun kitu carana bisa jadi kelak pada hari kiamat bakal ada orang-orang nu antara suami istri ngadon berdebat alias papasehan, ngaku sebagai salaki tapi ngaku sebagai pemimpin. Penting mah butuh tapi tetap akhirnya digentos orang bak subuh dicerai nikah deui sanes cerai adanya lamun diobrolkeun itu langsung tos dicerai nikah bukan deh dibagarkeun ku sabab dilontok begitu saja sok ditarima ieu mah dising apil pak singkat nikah deui tasus nikah tanu kadua mah di saat dikontrol ieu cenah ari jayu teh saha abdi teh cenah bojona Ibu Ismail kumaha sareng Ismail alhamdulillah bapak runtun raut sauyunan menik ti isceuli herang panon abdi teh meuni tumanina teh cenah tentrem ayem. Oh gitu kumaha bahasa Nabi Ibrahim bejakeun ka salaki anjeun pertahankeun tihang imah teh tah eta panggilna tos pilih hijrah. Jadi hijrah teh prinsip sabab aya jalmi-jalmi anu teu hijrah pada masa Rasul mendapatkan adab di Allah. Dina surat An-Nisa ayat 85. Tepat, 185. Surat An-Nisa ayat 87. Anu unggalna a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu dzalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afin qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha famadwahu jahannam wa sa'at masira. Aya jalmi anu maot dina kaayaan ngadolimi diri
ditaros ku malaikat. Qalu bima kuntum dina kaayan keur kumaha anjeun teh nepikeun ka maot ngadolimi diri kuna mustadafin abdi teh tertindas di bumi Mekah baheula mah urang Indonesia mah tong ngomongkeun tertindas di bumi Mekah di bumi Indonesia we abdi teh hijrah teh selain naon sieun teu meunang sieun teu meunang da kumaha selain teh hayang komo ayeuna mah ada tarik ngomongkeun Islam ditewak lah gitu eta mah. Nah, abi teh daripada kitu mah mending kene cenah da apal Muhammad teh bener ngan abi teh sieun we. Kunna mustadafin lamun ningali kana tafsir Samarqandi ieu teh aya 20 jalmi anu 18 mah maot di medan perang nu hiji mah henteu naon sababna ketika geletuk maot di medan perang kuduna aya di barisan Rasul padahal ku Rasul tos dibina selama 5 tahun kelas 3 atuh ternyata kusabab teu nuturkeun ka Rasul hijrah ka Yasrib alias ka Madinah ada perintah perang di Abu Jahal justru nu geus dibina ku Rasul selama 5 tahun sok salat zakat haji cuma tidak mengindahkan instruksi di Rasul apa yang terjadi dan terjadi perang justru aya di barisan lawan nu 20 mah maot tah nu maot mah dina tafsir dijelaskeun di saat dina kubur Kangjeng Rasul disumpingkeun kanu 18 orang ieu cik ari anjeun wawuh cenah ka jelema ieu teu padahal dibina selama 5 kabayang lamun urang nu jauh jeung Rasul teu pernah kada nu hiji mah teu maot ngan walikatna ka panah make black sarilah hidupna nepikeun ka maot-maotna awun-awunan berarti itu bentuk adab dari Allah mata kanu maot mah diingatkan alam takun Abdullahi wasi'ah nasiate bahasa urang beleguk teh dibiakeun ku sorangan bodoh teh bagikeun nah anu teh hijrah jadi eta teh kalimat tahu we pamupuas teu we cek Rasul teh sur malaikat teh sosok sia begitu alam takun ardullah wasi'ah kan bumi Allah teh rega patuhajiru fiha na bata hijrah babarengan jeung Rasul pamatwa jahannam wa sa'at masira sepuruk-puruk tempat pembalikan masir kan kembali teh aya masir aya nusur Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaihin nusur Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaihil masir doa gugah ulang naon cenah di makhluk balik lama sudah alhamdulillahilladzi ba'dama wa ilaihi nusyur doa pagi-pagi manusyur doa sore mah masih sarua artinya teh kembali dan kepadanya lah kami kembali dan kepadanya juga kami kembali nusyur aya perbedaan aya nusyur mah kembali kepada aktivitas da beurang-beurang lamun masih mah dek istirahat kabayang lamun ternyata balik unggah kulem ngadon sare deui isuk-isuk teh sukses pancen teh isuk-isuk KS terus pantes nusur kembali pada nusur mah wa ilai nusur siap kembali teh kembali kepada aktivitas lamun
lamun masih mah istirahat. Matak doa pagi-pagi mah Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaihil nusyur. Lamun doa sore mah Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaihil masih. Ternyata hijrah teh beresiko. Di dunia ada, di dunia menang ada, di saat kembali ke akhirat nyuncruk di neraka. Pamatwahu jahannam, pangbalikan teh jahat. Wasaat masiro, seburuk-buruk tempat peristirahatan. Ai di neraka. Komo dina kerak nama, kerak dodol rupa-rupa rasa, kerak neraka rupa-rupa siksa. Terus deh, panaraka teh sabaraha. Ternyata per tahapnya 80 tahun akhirat. Kebayang. Lamun ternyata kabagian kerak nama tidak ada pun panghampangna, siksa nu panghampangna, tapi ke siksa nu pangparana ke alaman. Nu kadua dina surat Al-Anfal ayat 72. Walladzina amanu keur jelema-jelema anu iman walam yuhajiru tapi teu hijrah ma walakum min walayatin hatta yuhajiru, tidak ada kewajiban untuk menolong mereka sehingga dia berhijrah. Luar biasa. Mata kamu tak apa hirarki itu pernah terjadi tahapan perjuangan Rasul. Kadang-kadang agawean hayatnya mau kaharti. Kumaha yang melaksanakan. Ternyata ada resiko. Lamun teh hijrahnya bakal menang siksa baik di dunia maupun di akhirat. Di dunia bakal baik-baik sangsara salilana. Di saat kembali ke akhirat justru malah mendapatkan adab luar biasa. Termasuk 4 orang-orang Yasrib, orang-orang Madinah, Bani Quraidah, Bani Quwainiqah, Kinana, Aus, Khazraj. Sebelumnya sudah mendapatkan informasi yang bakal aya jalmi nu hijrah hadir ngaranna Ahmad. Ayana dina surat As-Saffat. Ya bani wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya. Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Bakal datang wahai Bani Israil, bakal datang sosok seorang rasul pengganti ti abdi nu membenarkan kitab-kitab samemehna nami teh Ahmad geus arapaleun orang Khazraj Aus Quwainiqah Quraidah. Makanya di saat Rasul sumping ka mana ka Yasrib ka Madinah aya naros adi salira teh salaresna tina sabsa abdi teh tina sab Nabi Ibrahim putra Nabi Ismail. Terjadi penolakan. Sabar orang Nasrani berharapna di sini syarat anu lahir Nabi Isa. Mata tina surat Al-Baqarah dijelaskan. Apaleun ya yang nu datang teh eta teh seorang rasul, tapi terjadi penolakan. Namun sababna gara-gara status sosial. Pada urangnya ketika lu ngomongkeun Islam, lu ngomongkeun hijrah, lamun kadang katinggalina jelema polos komo apa teu masantren mah pan teu didenge-denge acan gara-gara status sosial.
Kan teu beda. Kata kade urang mah bisa tinggalin gara-gara status sosial we cenah si eta mah tinggalin lagi jeung kuning juga untuk ngomong-ngomong we Islam. Da apa baheula lagi gue jali cenah si eta golongan di rumah ieu. Ada ayeuna cenah ngomong-ngomong Islam kudu nama atoh aya berubah. Berarti ayat perbaik. Berarti sudah berhenti. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi ternyata tuntunan iman hijrah jihad. Tah nu kitu carana ulaika yarjuna rahmatallah. Tah eta jalmi nu wajar jeung pantes menangkeun gelar almarhum. Panamun ibu didoakeun almarhum mararemu. Da apana kanu maot atuh. Mudah-mudahan sing guru menjadi almarhum. Yeay. Padahal ngadoakeun sing guru-guru menang kanya teh Gusti. Rohama yarhamu irhaman fa huwa rahimun wa daka marhumun. Ari Yasin minang dibaca salamun qaulan mir rabbir rahim. Aya salam kaulajengan ti Gusti Allah nu Maha nu Maha Asih. Ari didoakeun sing buru-buru menang kawelas jeung kaasih. Mudah-mudahan sing buru jadi cenah amin amin. Nyaho teu nya? Tah nu pantes menang gelar almarhumah hiji iman, dua hijrah, tilu jihad. Malahan diadakan bi amwalihim wa anfusihim. Ulaika yarjuna rahmatallah. Cek surat Al-Baqarah. Pamisau surat At-Taubah. Walladzina amanu wa hajaru walladzina awaw wan nasaru ulaika a'dhamu darajatan 'indallah. Cek surat At-Taubah mah iman ongkoh hijrah ongkoh awan yakni awan silibere. Kata punten di Sunam disebut naon kan silibere teh bojo jeung awa yakni manis banget kan dia masih kuping kana speaker. Pokoknya masih ditaekan awa yakni tapi bahasana bahasa preman. Awa ya wi awan mas dara mah awan kan orang Sunda jadi tasgir pan silibere mere fasilitas tiktokan tadi silibere ternyata sahabat Ansor jeung Muhajirin sampai memberikan fasilitas aya nu hijrah ka Mekah teu gaduh bojo sampai ke nu bojona leuwih ti hiji mah kop teangan tah nu panggeulisna di antara pamajikan kuring kuring dan dicerai. Wah, lamun seueur ayeuna aya bahan dalau serang. Nah, cenah atuh geus kieu mah jadi rana mengsrat we atuh. Kok cenah ti. Da kalimat ge dami gam muka, darah kuring, darah anjeun. Sampaikeun ka siap nyereikeun bojona karena alasan prinsip mata sampai berani berkorban bojo ge siap dica. Pan urang mah lamun dicerai keur mangan hiji bahaya atuh. Keur mangan hiji bari eueuh deui ndaekeun. Sampai siap diberikan bumi disekat awan silibere. Saur Allah teh begitu mah geus aqdamu darajatan indallah ditinggikan derajatnya di sisi. Apalagi cek surat Al-Anfal innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum ulaika humul mu'minuna haqqan sebenar-benar mukmin. Hiji menang rahmat, dua ditinggikan derajat, dicap ku Allah sebenar-benar syaratna tilu amanu hajaru jahadu.
Jadi informasi Al-Quran tetap hanya sebatas dikupingkeun dan hukum. Pangaosan bring ka dieu di masjid ieu pikeun ka masjid luhur di papai di kemis nepikeun ka kemis ternyata pengajian teu eureun-eureun da ari tepok ka warung iung di laraan teu arti. Sering direjaan teu nyadar suami teh dikira awal kahisab kan bakal dihisab justru mempersulit hisaban suami. Nyaah ka salaki salitan tempo kitu kieu ge digugu salaki teh ka warung itu make tiung katinggali ke lain buktina itu mempersulit hisaban suami. Malahan lain salaki hungkul anak lalaki, lain anak lalaki jeung salaki hungkul dulur lalaki, lain dulur lalaki jeung salaki jeung anak lalaki hungkul termasuk aki nu teu mais teu meunang. Cek hadis dan naon dari urang mah kusabab beureun teu apal teh ari kadu disadar disebut teroris. Padahal madhab Syafi'i mah eta teh ngawajibkeun. Ngaku madhab Syafi'i teh baru dicadar disebut teroris. Cek kitab Syafi'ina jadi jentre atuh wa auratul hurati wal amati indal ajanibi jami'u badaniha kabeh anana ge orang. Matak abdi mah kieu we Bu. Secara pribadi kadang-kadang melihat rumput tetangga mah serasa lebih hijau daripada rumput yang ada di rumahnya sendiri. Ya, ningali batur mah asa mengkrang. Nah, ningali pamajikan buleuh si urang teh tara didangdanan. Matak dangdanan atuh Pak. Modalan. Oh, da ayeuna mah kudu UVA untuk kulit terbakar, UVB untuk kulit gosong, buat bikin iklan ada bebeakan. Da baheula mah cukup ku koneng. Terus Bu cukup ku koneng. Ibu-ibu baheula mah da eueuh nu keputihan, naon da nyisig wae atuh. Nyeup. Padahal mah geus eueuh. Matak pantes mus-mus keputihan, lain bapana dari weuh teh tengah putih teh anu nyarekan cenah tadi putih kumaha blok. Dina gamir ada antiseptik, gamir anti kanker termasuk dina seureuh antiseptik. Justru bisa mureut pan ayeuna mah Gusti kalau baheula mah di mana mah jeung di kaput tatara. Teriweuh panan karena ku seureuh nu dina itu bisa mureut. Paina mah geus eueuh nu kana ditu. Cukup ku koneng. Teu siga ayeuna, ayeuna mah kakara boga budak hiji geus kokoloteun. Budak tilu geus cukup bentuk. Ternyata gara-gara makanan. Gimana baheula mah aya peci, paling dipake lalap naon? Sintrong. Mata kawa darah tinggi baheula. Dan di lalapna sintrong teh anti darah tinggi. Mata di mana aya peci darah tinggi komo sedus mah. Da sintrong teh anti darah. Di dieu sintrong teh anu nyebut bageulis, anu nyebut obral, aya anu nyebut boboho, lebah tunggulang mah nyebutkeun jukut neng sagala rupa. Di Banjarwangi, Cisadak, nu kitu mah boho. Nah ternyata ayeuna mah makanan teh luar biasa. Kana dahareun mah ayeuna mah geus balik deui siga kolot baheula. Hijrah balik deui ka nu baheula. Pan basreng nu bau payu tadi di bau palangkakan jeung naon.
Aduh ya Allah. Apal sate ku tempo aya nu nyangsang. Harita teh abdi ngalangkung. Dikait ka dieu. Oh nu kieu ceng bau palangkakan geus teh. Pas di angse-angse rasaan akur jeung basreng. Tah, sementara kondisi hari ini teh Islam teh geus dibalikeun deui ka pola Rasul. Ketika Rasul merintahkan hijrah, hijrah. Rasul merintahkan jihad, jihad. Rasul merintahkan infak, infak. Dan di ayat nage amanu hajaru jihadu bi amwalikum wa anfusikum. Malahan dina ayat nu sanes mah dijelaskeun wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aidikum illa tahluka. Malahan tafsir ieu ngajelaskeun jelema nu ngajerumuskeun kana jurang kabinasaan nu dilakukeun ku dina sorangan teh eta teh tafsir Ibnu Katsir mah tarkul hijrah wal infaq. Jadi urang mah infaqna dianggap iuran paksa, infaq iuran paksa. Padahal infak teh sami jeung nafaqah. Dasa mustaq satu suku kata nafaqah yunfiqu nafaqatan, anfaqah yunfiqu infaqan. Ai nafaqah kawan ka bojo wajib teu? Bojo ka caroge wajib. Nafaqah ka anak wajib. Nah kana Islam jadi sunah kan teu ngarti. Apal keur pengajian teh fisabilillah tapi dianggap sunah wajib eta ge wa anfiqu fisabilillah. Wala tulqu bi'aidikum illa tahluka wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Al-Baqarah ayat 185. Komo lamun ningali kana surat At-Taubah ayat 40. Didinya mah infiru hifapan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Ternyata infak teh baik dalam kondisi ringan atau dalam kondisi susah, mudah ataupun susah. Ada orang tempo infak teh ka Jumaah we. Kaberan ini Jumaah ada teh diamanatan bojo. Kenapa ngeulikeun susu murni cenah beuteung teu ngadu. Dititipan pada artos 20.000. Ternyata deka masjid usaha deka masjid ngajewang artos dina sakuna teh 2.000. Nu 2.000 simpen paling dieu, nu 20.000 simpen di dieu. Tembok koropak ngaliwat aya nu sasalaman gitu. Nu inget duit di kodok kan itu. Ai pas diasupkeun katinggali tungtung astagfirullahaladzim. Infak nepikeun ka diri istighfar. Lain era dan penta mun ka DKM dan ku DKM dan yang 400 tadi ngalebetkeun bade 20.000. Ternyata mun bade 2.000 berpenting 20.000 nyungkeun di kitos sampai 18.000. Era akhirna teh da eta mah pas wangsul panglingihan teh tunggul ka nama ampura duit teh kaasupkeun kana koropak. Wah, bapak kaasupkeun kana koropak, tapi bojona semeringan. Nu tadi nanya di beuteung meuli susu teh ngara mencret bijil kabeh anana sugan bedog popongkol batu dongkrak kabeh da kerese ngising. Bapak alhamdulillah geus cager ayeuna mah teu ngising ge cenah lancar. Oh kitu mama atuh urang gedean we cenah. Ari mama cager. Da penyakit itu bisa timbul karena aya harta nu dipenet di urang gara-gara teu dikeluar. Seperti yang terjadi ka Ummi Zamil alias pamajikan Abu Lahab. Suratna surat kagenep turun. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Keur masih eta mah jadi buzzer mun ayeuna mah. Kan buzzer mah ka ditu kieu, ka dieu kitu banyak. Tah Ummi Zamil teh kitu.
wa mro'atuhu hammalatan, pamajikanmu sok mawa kayu bakar. Kan pikasireun mah ningali film mawa sulu we mah gusur sulu. Teu apa latar belakang teh kieu. Atau ari ukur mawa sulu mah naon hubunganna nya? Padahal mawa sulu teh selalu memantik permusuhan kepada siapapun, sangkan timbul kebencian kepada Muhammad. Jangankan sebatas itu, ternyata Intan berlian ladang perusahaan, ladang iklan. Da si eta teh milu Miss World jeung Miss Universe eta teh. Da panggelisna sa alam dunya. Da Miss World jeung Miss Universe teh aya di zaman Babilonia kana Nabi Ibrahim. Anu ayeuna mah nurutan kok motif mi out mah kecil. Tiba heula kana. Nah, Abu Lahab teh pangkasepna harita, Umi Jamil ali pamajikan Abu Lahab teh panggelisna. Kusabab gelisna luar biasa, kasepna luar biasa, diakui ku dunia jadi bintang iklan, ladang iklan gede harita. Encan endorse, kusabab kitu loba bebundangan perusahaan aya di mana-mana. Sehingga artis pada tidak iklan we kan ratusan juta, kan bisa jadi perusahaan. Teu beda. Budakna kabehana salapan dengan harta yang ada sampai siap ngainfakkeun, tapi lain dina jalan Allah. Makanya fi jidha hablum, dina beuteungna bakal aya seuneu nu ngabebeula. Naon sababna? Intan berlian nu aya dina beuteungna nu meunang ngumpul-ngumpul yang sangat berharga sampai dilaan kopta ieu jual jadikeun duit nu penting kumacarana sangkan Islam teu berkembang, nu hijrah dicarekan, nu hijrah ditolak, kumaha we carana. Mun ayeuna mah aya orang kafir infak teu Bu? Infak. Ayo bieu. Tinggal dina surat Al-Anfal ayat 36. Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Sanya orang-orang kafir ge infak keur ngahalangan jalan Allah. Hanya biasanya rumah sakit tuh. Kita paling kumpul-kumpul. Oh, umat Islam da infak nang 2000 perak. Ajengan si Kukut tara dibayar, tara untung ikhlas oke. Oh kan batu-batu dibayar, mobilna ge harade Pajero. Kalau urang Pajero teh mobil carry bari geus rusak, Pajero di jero. Pajero di jero. Ternyata orang kafir pun infak, tinggal ada berpikir. Urang harus dapat informasi. Sabab infak teh jelas nu tadi ge dina ayatna. Wa anbiqu fi sabilillah. Termasuk dina surat Al-Baqarah. Kene. Ngedefinisi didinya mah infak didinya mah atosna zakat. Wa mimma razaqnahum yun. Nah, kalimat dan nafaqah. Anfaqah. Sabab sebelum Rasul mampu membangun di mana di Madinah itu masih bentuknya infak, acan zakat. Disebut zakat sotek ku ahli tafsir setelah terbangun Madinah. Sabab surat Al-Baqarah itu adalah ayat Madinah awal. Tak sesuai teh doa. Rabbana la tu'akhidna in nasina Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu. Termasuk surat muka 2 di surat Ali Imran. Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil, geus ngaku sebagai umat Islam eta teh hijrah geus, tapi pola masih kene pola-pola Yahudi, pola-pola Nasrani, pola-pola musyrikin. Mata la
akhidna inna sina au akhtona. Gusti tong ditimpakeun ka abdi teh tertindas kondisi siga kieu teh. Nepikeun ka riba miluan tapi ngaku ahli masjid. Karena di saat-saat itu masih banyak pelaku-pelaku ribawi. Tong dibebankeun ka abdi kebiasaan ubah heula teh masa jahiliyah. Matak dina surat Ali Imran nepikeun ka cumelung dina kalbu jubrin dina ati. Rabbana nun Gusti innana sayaqtosna abdi sadaya samina nguping manguping munadiya yunadi lil iman panyaur ti Gusti keur ngalaksanakeun keimanan. Masih ga ibu-ibu kan pangaosan mas seri. Tapi ternyata pas keluar di rumah kadang-kadang terlutuh orang tuh. Tak ada tuh. Nyaah ka caroge. Nyaah ka putra lalaki. Nyaah ka aki. Nyaah ka bapak. Tak bunyi. Bunian. Tong bungkul siga leupeut. Tiga lebut maka tinggalin kene. Makanya di hadis kan al imanu uryanun wa libasul taqwa iman teh dikaraya uryan wa libasul taqwa. Tadi di hadis senes mah sama ketika seseorang perempuan memakai pakaian tapi katinggalin kene bentuk mah uryan. Salah satu orang anu jangankan untuk masuk surga mencium bau nawair moal pernah. Salah satu dina hadis dina kitab Irsadul Ibad dijelaskan masya'uryanan seorang perempuan yang berjalan seperti telanjang. Namun seperti telanjang berarti udah ditaran make mangan BMW body mengalahkan wajah. Tak adanya Bu abdi ngawanti-wanti siap hijrah nu biasa tara ditudung nu biasa ka warung tara dunia ka batur dosa eta teh kan ka adnabil baqori siga jelema anu buntut sapi diri na kagebung batur kagebung itu maksudna teh. Ya kan sapi mah kitu anu ngaliwat ka batur ngupat ngapit gitu. Sapi nabe kagebuban sarua. Ka adnabil baqori adnab buntut. Matak dosa disebut tunung. Efekna teh buntutna tina kalakuan gitu maksudna teh. Dosa teh. Dan bun teh kan sarua jeung adnab kan mutaaddi jeung wajib. Dosa ke buntut tina kalakuan. Wai sing bunenya Bu putra ajarkeun daina kan. Terus nu kadua ajarkeun di bumi teh wudu. Udah eta pikasirieun di teu abdi mampu nempo kamari ka film naon si Andi teh judulna teh naon Bu? Naon Bu? Ikatan Cinta eta ibu-ibu keur ngajo film eta. Budakna ngaliwat tepikeun ka di baledog Bu. Kalau pas ngaliwat kajantung ka di baledog. Eta mah teh sama halangan. Nah, ieu tempo ngaji mah budak kaganggu teh budakna di baledog, da Qur'an anu ditutupkeun atuh. Budakna ngagokan teh Qur'an anu ditutup. Nah, tempo lalajo TV mah teh ningali Ikatan Cinta. Oh, pas budakna teh ngaliwat kajantung heula di baledog. Sia teh ngahalangan. Budakna nu di ai tempo ngaji mah aneh bet Quran anu ditu kuduna lamun dina film ge bet filmna anu ditu nyaah kana film daripada kamu. Adapun kerja minjal itu hijrah teh tadi hiji ngaharapkeun rahmat di Allah. Nu kadua aqdamu darajatan indallah hoyong ditinggikeun derajat. Ai darajat teh taraje. Mana taraje mah bisa naik, pan bisa turun. Lamun ayeuna mah siap boro-boro ditinggikeun dupuku mah bakal hina di hadapan Allah.
kuman ieu teh merupakan ketentuan di Allah Subhanahu wa taala. Mata kade urang teh pahami ternyata dina Quran nu infak lain hukum orang muslim, orang kafir pun sama. Ngan bedana orang kafir mah liyasuddu an sabilillah dengan halangan jalan Allah. Kade harta nu aya korbankeun sesuai ketentuan di Allah sabab lamun teu dikorbankeun bisi jiga Abu Lahab jeung pamajikanna ma aghna anhu maluhu harta perusahaanana pabrikna bisnisna ludes pas geletuk maut namun terjadi boro-boro batur anak pamajikanna geuningan da bangkena bau abun-abun buah kemudian buzzer akhirnya bakal utuh ke bangkena. Nah mudah-mudahan sih ada nah mending ngewak-ngewak deui padahal naon da pernah ngapung teu pernah ngapung ngedukat di mana eta pemimpinan kebencian yang luar biasa duka saha nu jadi Abu Lahab nu jadi pamajikan Abu Lahab sampai kebencian karena Islam termasuk tidak sedikit hari ini ketika orang-orang berbicara tentang hijrah wah sehingga jelas dengan ayat surat Al-Baqarah ayat 208 ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi ka udkhulu perintah ya ayyuhalladzina amanu khabar informasi udkhulu perintah lamun aya khabar terus kaituna aman berarti hukumna wajib berarti urang teh kudu totalitas sebagai umat Islam teu cukup ngumpul ku salat matak lamun dikaji ku para ahli qiraat termasuk ayat al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ternyata para imam Amr menjelaskan kade ieu teh lain goib aya teh lain keur nyaritakeun baheula tapi keur ayeuna pan diulang mah berbahaya karena engke bakal ditanya ku Allah. Ternyata para tafsir menjelaskan ayat eta teh 80% mah ke dunia, 20% ke akhir. Jadi diulang mah wakam mikiran akhir. Kembali sedang ke bakal al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Padahal aktivitas kehidupan orang dunia dan di akhirat pakai efek dengan rupa dilakukan ketika orang hidup. Siapa hijrah teh ya nyaan nah di sini dia siap bisa bumi siap insya Allah surat Kahfi ada insya Allah sunnah makanan muana jadi bisa sedek gunatan mau bisa maksudnya hadirnya kanjeng Abi pas waktu nanti itu bukan duit bayar insya Allah Omar kamu acan paham keneh kumaha hijrah seutuhna tinggal we pola Rasul ketika paham karena pola Rasul bakal paham sehingga ada hak dan kewajiban. Pan Rasul mah jeung para sahabat teu dikeun kabebeakan memperjuangkan Islam teh sampai ke jelas pan. Am hasibtum an tadkhulul jannah ulah ngira anjeun bakal asup ka surga. Falamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum sampai datang ujian anu tubiba kaajan seperti ujian anu tubiba ka umat-umat kami anjeun masakumul ba'sa wadh-dharra wa juljilu hatta yaqular rasul wal ladzina amanu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib.
para sahabat jeung Rasul nu bikin ka Gusti bakal iraha sumping pertolongan di Gusti teh berarti eta hinaan cercaan ujian nyewa anak Rasul teh geus bebeak. Kalau Rasul teh orang paling sabar dudikeun kana Rasul iraha bakal aya pertolongan berarti geus kacida ujian ka Rasul. Pan urang macan pikeun ka kitu pan dina aya teh nu ngewa paling ge meurepan dina saku. Dina aya aja nu ngewa meurepan dina sa kan bae aya nu ngewa bari katingali mangewa anak geus puguh si eta mah dipuntenan teh ngaliwatan dipuntenan teh ngaliwatan buat acan salah kok ngaliwatan dipuntenan teh teu mangga acan teh penggal teh siga ada ngaliwatan punten keun bae kitu mah da moal mata rungkan iman nya moal rungkan ka Rasul mah di Ciluhan di Baledongga aduh kan gitu Pak pernah aya orang pas ngaliwat kan cenah hewa cenah kasih buya cekroh ke Ciluhan dek dibere kurma ku abdi nuhun geus Ciluhan ka kuring nah sabda berarti geus nganterkeun abdi geus mere taraje untuk meraih keriduan aya nu gitu ya pana abdi dia dari takut bangga Bu. Nah, dalam berdasarkan begitu tidak kesempatan dia untuk tersebut kami terhadap rusuh akhirnya ada itu matang karsan dari pasien di Bagawati tiba-tiba setruk ayo setruk kata muluhan udah curi kedor kayu mah tapi diajak hijrah melarung gitu kieu hese diajak gitu kieu aya pangabutuh nya cenah pun anak kasurupan urang deui urang diajak bener tidak isar haram esek pangabutuh Gusti mesti kurang menang lawan Gusti kitu teh kata kitu agar we ngadoakeun pasumur Allahumma hdina fiman wa afina terus pasti doakeun Gusti ngabukkeun kabebean tempo aya nu mau ibu terungguan pada bari nu maot teh sirah pecah panonolong ladang mabok berdosis ongko kana geder tengah hati pangalibakan itu cenah ieu pun anak nah cing anu sajen kemana nyeta teu araya ditah bae anu soleh pan abdi mah dipikang ngewa cing disebut teroris dan ditah hijrah disebutna depan teroris kita begitu mah anggar bae teroris terorisna ramah lingkungan agar ke begitu mah atuh ditah be kamu saroleh nya tah cenah alieun komo uing itu wae tulis muhu nya gara-gara tabrakan nolol sakarat we tilu poe tilu peuting kaayaan di rumah sakit aya di bebener di omean kumu pan kolot teh panggeulahna ngewa ngapeja-peja ya Allah ya Rabbi tempo itu mah angger aya pangabutuh masih gak kapung depan ka Rasul kitu matak mudah-mudahan urang dipasar hidayah Allah Subhanahu wa taala dibukakeun mata hati urang sadayana dileumpeuhkeun hati dibukakeun mastaka sehingga mampu menerima Islam secara utuh sabab dimimiti surat Al-Alaq nepikeun ka surat Al-Maidah atau surat An-Nasr itu teh gawean atau tinggawitan surat Al-Fatihah nepikeun ka surat An-Nas teh eta teh gawean sanes bacaeun naoneun nya dibaca nya digawean nya dibaca nya diamal da yeun bolu ge hungkul dibaca resepna mah moal jadi tah umat Islam kana Islam teh kakara bacaan resep terus Qur'an mah getol dibaca gitu kieu kadang-kadang sok salah nu macana teh naon siga kamari pas abdi nyarengkeun nikah deuk-deuk teh koli macakeun tentang puasa lain panganten teh tetoel abdi teh nikah tapi ditah puasa tukang moal bisa kumaha puasa ajajabkeun ka pamungkus aduh Gusti kade sidina kehidupan urang ternyata nu dibaca teh akur jeung kenyataan dipanjang biasa panjang dipendek biasa pendek aku terus bila ada kami
bihamdika asyhadu an la ilaha illa